Tun, euy, kopi buka duit teh aing can dibayar kopi jeung rokok kumaha euy. Iya, rokok sabungkus. Kopi hiji, kopi sagelas. Can dibayar. Can. Buka duit. Pikiran teu aing sugan aing. Aing teu gaduh duit. Biasa kan jelema nya leuwat pajak. Geus tah mayar teh. Heeh, bener bener. Duh, saya ngopi teh euy asa berang dahar peurih beuteung ye. Sugan aya warung ye di dieu ye lah. Di euy jelema bangun ka warung sia. Ngaran lah urang pajak sekalian heueuh teh. Heeh, bener bener. Oh, jam mayar soalna. Aing mau mayar. Heeh, aing. Duh, haus teh euy, teu kuat tuh hayang minum teh. Kang, jajan lain? Jajan. Sakalian bang mayarkeun rokok sabungkus, kopi hiji. Tah ieu boga kawasan di dieu tah. Sangeunahna ngomong teh jajanan jeung sok rek jajan mah loba duit mah. Lah pasukan buka kuasa di dieu teh tah urang. Sok wae jarajan mah loba duit mah tah. Sok rek jarajan mah. Oh. Mah boleh bilang. Boy, benar cadas aing bayar ah bayar. Nah, bayar kurangnya. Oh, maksakeun boga duit mah bean duit naon. Bantelin nu kitu aing. Pak Bre, jangan Pak. Jajan. Bios ku habis Tapi Aha. Uya sakatena mah. Nuhun, nuhun, Ya, nuhun. Pak, maaf Pak. Wah, katipu teh nyawa siapa siapa bobodohan. Ah. Beunang katipu euy, menang rokok jeung kopi. Ah.